Kembali lagi di YouTube-nya James Dwi Tama. Alah, tai, dongeng deh ya. Emang orang mah bari bercerita we, bari belajar sejarah marane me apa belajar sejarah. Permasalahan minimnya minat baca di negara ini, di Indonesia khususnya nya. Bukan karena hanya Cik punten harap aja. oh anjir eta ya ayeuna euy. Eta kopi karena kopi ieu coba kopi ieu teh. Mahal kade. Lain mahal maksudnya rasanya Kualitasna rasa mahal. mewah Ya atuh. Hargana mah merakyat atuh. merakyat ieu mah Pokoknya kualitas mah mantap teh. mantapnya kade tanya kopi Majua jangan lupa ya. Permasalahan minimnya minat baca di Indonesia bukan karena minimnya infrastrukturnya pendukung sudah banyak pihak yang menyediakan perpustakaan gratis sampai ke pelosok-pelosok ke daerah-daerah, bahkan ada kumpulan pemuda yang menginisiasi membuat taman baca. Ini tadi cita-cita Ian ya, di dia orang yang nyen taman baca. Tapi cetakan buku di Indonesia lamun cek data ti Kemendikbud itu masih di bawah rata-rata masih jauh gitu lamun dibandingkan dengan di Jepang. Lamun misalkan di Indonesia cuma menyetak 18.000 judul buku per tahun, di Jepang geus nyetak 40.000 buku per tahun. Teuing berarti eta minat baca mungkin produksi buku oge ningali kana minat baca meureun di Indonesia nu macana jarang geus aing mah nulis cenah horerea teu payu Jadi tapi bisa wae karena lamun loba buku loba nu maca. Ya. Kan bisa oge kitu nya. Eta mah kumaha ieu na we. Kumaha saya. Kesadaran masing-masing. Tah, ya ini pan cek urang bieu heuh. Namun di Jepang geus bisa nyetak buku 40.000 judul setahun. Karena minat baca nu loba atau karena buku nu loba. Namun cek ian mun di Indonesia hayang loba nu maca, ngalobaan buku atawa mending nungguan batur mararaca heula. Nya mending keneh nyieun heula we. Nyieun heula. Ya salah saeuna Perbanyak heula buku. Perbanyak heula dan kege aya anu pasti wae anu apresiator ka anu karya buku eta. Nya balik deui kesadaran masing-masing bisi butuh mangga dibaca butuh ilmuna nya. Henteu mah bae we. Da eta mah kumaha urangna oge teh. Tapi santeuna pamuda khususna sok we fasilitasan heula. Fasilitasi heula. Nya geus aya fasilitasna mah meureun dipake syukur henteu oge. Oge kan bae. Paling karahaan. Paling saran wae gitu ya lamun buku mah teh. Jadi lamun misalkan si buku loba insyaallah nu maca lagi insyaallah loba. Karena kan mungkin kurang teh bisa wae karena negara orang kurang minat baca teh karena bukuna saeutik jenuh dengan buku yang itu aja. Mungkin butuh buku-buku anu samodel kumanya. Namun misalkan buku yang lain lah gitu ceritanya dengan cerita lain atau tema nu lain. Tong eta we beda ayeuna payuna dan nu kieu nya teh nu kieu deui we. Tapi kadang pajan ku ayeuna gitu. Setelah si novel eta di ieu nya naon rame terus film. Anu tadi nu tara maca cak geus ningali film eta jadi hayang nyaho kana bukuna. Oh, berarti film oge pengaruh pisan nya. Kurang mah kabeh anu nyarian novel jangan filmna atuh. Nya, tapi da ngadaguan sampai novel eta mun rame kakara nyieun filmnya. Heeh sih nya. Oh, jadi Ian pernah boga pengalaman ya tahu pengalaman abis sih gak gitu nya. Jadi teu apal novelna tapi pas filmna rame. Anjir, nah teu oh iya mimitinya di mana? Kadang diangkat dari novel misalkan sampai kadang jauh kepo kadinya gitu. Jadi we mencari tahu ya novel buatan saha. Terus pernah teh kieu nya Ian
lajeng filmna rame terus neangan novelna terus nyaho penulisna terus hayang nyaho di novelna nu lain. Pernah. Berarti ya kita ya film teh memang aya Ya, karena emang gede. coba atulah ya nanti kalau yang nulis novel harus para rayu Amin. biar minimal minat baca we heula gitu maksudnya dara raek maca we heula kadang-kadang kan model ayeuna postingan Instagram ya ini kan namun dara-ragang ya budayakan membaca gitu mitina teh Oh, bener kan? Bener. jadi orang Indonesia teh pira kudu dikitu-kitu wae Kudu digosokkan. jadi Ya. eta teh kan si admin teh meureun riweuh ku nanya anu geus dipasang dina postinganana misalkan teh ya di Instagram ya budayakan membaca anjing cah itu berarti emang budaya membaca di Indonesia teh gitu kayak kadang-kadang kan orang oge maca teh ari aya perlu lamun misalkan teh ieu euy misalkan ieu kemana maca heula kalau model lainnya kan orang itu sedang memudayakan membaca katakan di contohan heula ieu ayeuna membaca gitu Menang ya ente naon ente dilarang meniru adegan. Menang gimana? Menangnya da soalna positif oge gitu. Ente eueuh dilarang. Eueuhan kaci ya mah? Kaci. Nya minimal maca heula sigah kieu. Maca kieu teu naonnya. Teu naon sok we bae. Channel aing. Ya. Nah, ieu mah teu urusan jeung produser saha gitu ieu mah. Alah, jelok euy. Guysnya tadi eta nanyakeun eta guys. Tah, yan enak ieu. Karena kan anu tadi teh anu kan ini teh bukan karena minimnya minat baca di Indonesia teh bukan karena infrastruktur nu eueuh. Karena kan perpustakaan gitu aya di tiap daerah aya. Terus kan aya oge anu pemuda peduli akan membaca mah pasti bikin anu tadi teh taman baca tempat bermain sambil naon gitu kan. Pernah terlibat langsung teh selain cita-cita ian ayeuna hayang boga di urang di lembur sorangan misalkan teh hayang boga taman baca hayang boga perpustakaan pernah tadi jeung teman atau jeung saha gitu Abi pernah ngayakeun sareng rekan gitu. Perpustakaan jalanan jadi di jalanan lain perpustakaan berjalan lain perpustakaan berjalan bisa cuman orang-orangna anu hidup di jalan jadi khusus untuk para khusus umum tapi orang jalanan yang mungkin pendidikan oge minim nya justru eta urang minim batur mah ulah dah kuduna teh anu boga berpendidikan teh mah nya henteu peduli gitu maksud urang sih ya nya eta sih hese ayeuna orang-orang jalanan aja peduli teh karena mungkin nya cek ian teh tadi karena orang pendidikan minim batur mah ulah nya aya anu berpendidikan nah hasian kasaingan atau kumaha orang-orang berpendidikan tidak peduli bahwa anggaplah generasina gitunya teu barisa maca atau teu barisa nulis ngitung gitu teu peduli hasian kasaingan atau kumaha kan bener teu atuh lamun disebut kasaingan da urang mah da udunan gitu pernah eta ge di alun-alun pajem alun-alun soreang terus di saacan aya tol pernah di kabupaten di Tamana yang barudak kan perpustakaan dari anak-anak jalan tadi soreang iya di Jacan tapi rekan abi nu di perpustakaan Banjaran eta masih keneh jalan alhamdulillah kayen nah di soreang teh saprak aya tol jadi hese sih teh jadi teuing we teuing kamarana nya sibuk meureun sibukan masing-masing katanya ngampi ka lemurna masing-masing lah gitu katakan abi hayang ayeuna di lemur hayang aya welahnya minimal gitu ya bener logis tapi efektif eta teh ya namun misalkan teh di jalanan gitu jadi bukuna digelar we sok nu maca sok we maca tapi sok aya wae nu maca sok aya wae nya ketika kebanggaan sih pajemnya ketika aya orang baru lewat terus baru dak leuting nu arulin gitu nya yo nyarimpang gitu nyeri naon gitu nya aya majalah bobo majalah teh bobo wae teu gugah-gugah juga tren ya
sih bener emang eta salah satuna untuk cek urang oge minimal minatna heula untuk membaca teh. Dan keke penasaran maca nu kamari teh caritana ke naon deui nya. Kan gitu. Oh, ayeuna urang bagian maca. Kieu tah aya maca teh. Sigana ieu macana rada panjang. Moal ditalar moal. Oh, anjing panjang aing poho deui. Tantangan yang dihadapi oleh Indonesia nya dengekeun ieu. Perhatikeun sia. Tantangan yang dihadapi Indonesia tidak hanya agar seluruh warga bisa membaca, menulis dan menghitung, tetapi juga menyiapkan generasi penerus bangsa yang mempunyai literasi dasar. Literasi dasar itu nya calistung eta, membaca, menulis dan menghitung. Oleh sebab itu, semoga dengan adanya peringatan Hari Buku Nasional bisa menumbuh kembangkan minat membaca buku, karena membaca buku merupakan aspek penting dalam perkembangan suatu peradaban. Peradaban sih ya. Peradaban salah satu bangsa. Jadi lamun misalkan maneh kurang baca buku, adaban lagi mau bener ya. Karena membaca buku itu mempengaruhi peradaban. Jadi kudu daek maca kaos urang ya kan maca terus kita tadi. Ya, betul tuh. Atuh sabaru teh. Tah yan karena generasi urang teh sidiknya anak-anak tadi minat bacana saeutik ari masalah literasi dasar membaca menulis menghitung mah pasti aya lah nya, pasti bisa ada diajarkeun eta di pendidikan formal. Tetapi eta lamun misalkan si barudak eta hayang resep maca buku teh kan hese. Nya hese lah ai bisa maca mah pasti bisa. Ngan lamun hayang resep jadi resep maca hese. Harapan ian untuk generasi ayeuna gitu. Harapan generasi ayeuna anger balik deui kan kolot aja. Urang contohna urang udah budak mah ningali kolot nya. Ada kolot mah siga gitu ya pasti milu gitu. Tah di kulingkungan ku ayeuna aja. Lingkungan ayeuna lah. Mas game tah gitu nya. Ayo da urang keur leutik mah sigah kieu gitu. Teu menolak oge nya kan. Cuman mengimbangi anu ulin urang baheula oge ulah nepi ka eueuh gitu. Urang keur leutik pernah ngalaman sigah kitu tah. Meh aya engkeuna aya caritaeun gitu nya. Da ieu mah keur leutik sigah kieu. Nah, maneh mah kieu. Bener ya. Karena jadi di masa baheula urang mah lain kieu gitu, lain barudak ayeuna teh beda jeung barudak urang baheula. Silih samper ka mana ka perpus pernah gitu nya. Salain ayeuna mah barudak ayeuna ge ka perpus. Yang hotspot. Kadang-kadang kan ka perpustakaan tapi kan ka sok didenda mah karena bukuna leungit da diinjeum deui ku babaturan kan urang pernah gitu tapi kan ka sampai nya barudak ayeuna ka perpustakaan rek main Mobile Legends. Mabar. Hotspot euy yang di perpustakaan. Halus ya gancang. Eueuh aing unggul passwordna. Tapi Kak, lamun misalkan ayeuna nya terus-terusan si penulis bikin buku efektif di era digitalisasi ayeuna. Efektif. Masih banyak orang-orang yang bakal membaca buku. Ya. Walaupun semua misalkan teh dongeng ayeuna cerita, buku pelajaran pun bisa tulis dina leungeun urang. Nya maksudnya dina handphone. Lamun nulis buku eta bakal payu mah. Payu. Cuman kalanganna tertentu. Jadi anu geus bener-bener hobi itunya maca. Hobi. Anu resep ningali bentuk buku dengan desain bukuna kumaha gitu jeung lamun cek bahasa keren mah artworkna gitu kumaha dengan pokoknya namanya aya nu geus resep kana buku mah nya pasti naon ningali dina handphone kan ibarat urang ngadengkeun musik tapi teu boga kaset ngadengkeun dina HP tah lamun jang urang mah eueuh kepuasan eta teh walaupun sarua ngadengkeun keneh gitu tapi kan lamun urang nyetel dina kasetna langsung daripada dicolok dina HP lebih puas kana kaset.
mungkin eta oge penuh bakal dirasakan ku para pembaca buku nya bisa ruang gitu ya. Ayo namanya terakhir we Yan karena durasinya bisa berapa puluh jam ya 50 mesti lupa pentingnya ini dia. Kata-kata terakhir we kesimpulan anak kudu untuk meningkatkan minat baca dan literasi Barudak balik harus Naona bieu teh? ya, tips we pokoknya mah tips artian lamun hayang barudak minat bacana meningkat tong barudak lah da urang oge meureun perlu Jangan gitu nya. jangan salah aing moal ieu moal copyright moal aman Ya mungkin leuwih ka doa nya. ya eta berdoa Leuwih ka doa yang Amin. generasi Can. ayeuna Can yang generasi ayeuna sing ayo urang bareng-bareng ulin bener dah kudu barudak mah kudu diajakna ulin ayo urang bareng-bareng ulin mari bermain tapi asal jangan main-main. dah bermainnya jangan main-main ya Jangan main-main, bermain Pak. main tapi jangan main-main eta quote of the day quote of the day dadak pakai dadaknya dadak R tau dadak R ya mari bermain tapi jangan bermain-main mari caurnya kan geus lebaran si saur wae Ya gitu Pak Jam. Tapi jejak digital kan ieu nya. nya atuh da ini teh ayeuna urang upload di 17 Mei tahun ini mungkin nanti ini bakal booming di 17 Mei kapan intinya tapi nu penting mah urang teh bikin channel ieu teh tujuanna lain mengedukasi lain untuk menjadi mengedukasi mah kan lebih ke urang jadi ngajarkeun urang mah hanya menyampaikan informasi yang mungkin teman-teman di sana teh belum tahu bahwa tanggal segitu teh ada apa tanggal segitu ada apa. Jadi bukan untuk menginspirasi, bukan untuk mengedukasi, tapi untuk memberi informasi. Saling ya, saling menyelamatkan. Dah eta. Mudah-mudahan dengan adanya peringatan Hari Buku teh ya minimal lah pemerintah mikirlah aya perayaan khusus gitu. Yang ngucek tadi teh kudu maca buku di tanggal 17 Mei kabehan teu didenda. Nah misalkan teh ayeuna teh kan sok aya geuningannya perayaan Valentine gitu nu dibere-bere coklat gitunya cing pas di hari buku mah atuh ngirim kado teh buku itu si nama Raraca surat cinta ya si entong maca surat cinta surat buku 4 kali 4 4 kali 4 16 sempat harus dibalas nah baru dak ayeuna mah geus eueuh awalnya itu teh geus teu bisa WhatsApp bro. Tapi eta generasi salamet aja. Nya pan eta maksud teh geus aya naon teh generasi urang teh adalah generasi terakhir bahagia. Benar. Generasi urang adalah generasi terakhir bahagia anu di bawah urang teuing bahagia teuing kan karuja. Ya. Jadi inti nama pokoknya mah semoga orang Indonesia teh daek maca buku, maca naon we anu bermanfaat yang ada informasinya. Untuk meningkatkan budaya baca, kita harus kembangkan dulu minat baca. Kalau kita sudah berminat untuk membaca, nanti juga bakal jadi kebiasaan membaca ya. Tah lamun geus biasa mah geus jadi budaya eta teh. Karena budaya teh adalah kebiasaan yang baik. Budaya membaca, tah geus berbudaya membaca, kalian semua nanti bakal punya kemampuan dalam membaca. Ya, kemampuan dalam membaca teh bukan hanya membaca biasa membaca, tapi aya skill nah kan membaca. Nya kumaha titik koma nu karar itu kan biasa macan releng gitu ya. Ku minang mah koma eta aya ngaruh nya. Ibaratna pan lamun anjing titik pakai titik atau lawi ieu tanah seru anjing naga eta dipepeg. Itu teh adalah jadi kalian punya skill dalam membaca. Ya. Cok jadi kudu daek mararaca ya. Karena ini udah ada yang memanggil. Assalamualaikum. Sahur. Padahal beteng buru buka. Ya karena udah ada yang memanggil. Oke, beres yuk di dalamnya.
terima kasih buat teman-teman semuanya. Dan sekali lagi saya atas nama pribadi dan keluarga mohon maaf lahir dan batin. Selamat Hari Raya Idul Fitri juga. Minal izin wal faizin. Sampai di sini dulu video kali ini. Jangan lupa like, komen, jadinya ya udah subscribe dan di share ya. Supaya banyak orang tahu kalau 17 Mei adalah Hari Buku Nasional. Lu abi di warung Uye IG abi Ardian Karisma 25. Nah, Kaharisma lain Make H-nya. Make H. pakai hak kawas motor. Ini iklan atau ini? 125. Secara tuh. Mana kayak J25 kan? Iya. Heeh, kawas motor ceknya. Ya udahlah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.